Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Tempang deui sareng simkuring Agus Rianto. Dina kalawartan dinten ayeuna pamisa tomat teh beda-beda dulu rea rupana di sageneungeun tomat nu ilaha dijual di pasar tradisional kiwari eta mah teu beda teh nyaeta tomat Momotaro hargana kabilang mahal. Eta tomat teh dibudidayakeun ku petani Lembang tur di Erong boga pangajian nu mahal. Tomat teh salah sahiji bumbuahan nu ilahar dijadikeun bahan sayuran atawa sambeleun. Sakeumpeung tomat ge ilahar dikonsumsi langsung pikeun dibilas santutas dahar. Hargana kabirang murah, bisa dibeli di pasar tradisional. Kiwari aya tomat hasil tina budidaya anyar ngaranna tomat Momotaro. Patani di Desa Lengsari, Kecamatan Lembang, Kabupaten Bandung Barat, Kiwari keur nyah ngabudidayakeun tomat Momotaro. Eta tomat Momotaro teh mibanda pangaji anu kabilang mahal. Bantan tomat lokal lantaran kualitas punjul di Lelewek Lembang tomat Momotaro bisa tuwuh kalana hade samalah hasilna bisa dipanen 3 kali dina jero saminggu. Pareung mangsana panen mumpul tomat Momotaro teh henteu bisa sagawayah kudu lunu kana aturan sangkan bisa awet turta pangaji bisa tetep punjul. Tina ngaranna ge geus katasir yen tomat Momotaro teh asli tomat ti lain ti urang tapi ti Jepang. Tumuhna tomat Momotaro teh kabilang langka di Indonesia lantaran kudu nyalukeun jeung hawa katut lingkungan di Indonesia. Poin kitu deui dina nguruskeun leuwih pangabantan tomat nu liar teh aya di urang matak moal aneh pamah harga eta teh tomat teh kabilang mahal. Eta hal diberekeun ku salah surang patani tomat Momotaro di Lembang. Upami dibandingkeun jeung tomat anu ilahar teh Momotaro kandangan beda boh tina wangunna boh tina rasana. Pon kitu deui hargana tomat Momotaro jeung leuwih mahal dibanding tomat sajejen. Harga tomat Momotaro bisa teu pikeun 20.000 dina sakilona. Eta tomat teh rea dijual di supermarket di Jawa Barat. Sakitu wae kalawartan dinten ayeuna simkuring Gus Rianto. Pamit nya atuh wassalamualaikum warahmatullahi